Halo guys, jangan lupa subscribe, like, share, komen. Terima kasih. Mananya salah kita meni can balik wae ieu teh. Lah, Ini tahun kamari 1445. Pon eh. Pamajikan gini. Halo mah, aya naon? Ari bapak di mana keneh? Keur di pagawean keneh, emang aya naon kitu? Heeh, mama teh aya perlu ka bapak teh. Ayo diobroleun. Nya dagoan we, da ayeuna ge bapak balik. Oh, heueuh hei atuh. Didagoan di imahnya. Nya hei. Aya naon mah, bangun aya nu penting. Heeh, mama teh erek minta duit ka bapak teh. Duit ke naon, asa riweuh minta duit. Heeh, mama teh minta duit teh hayang renang rek olahraga gitu. Heuh mun asa kuriweuh, siga budak we hayang renang segala. Heeh, pan mama teh hayang olahraga, pan renang teh olahraga meureun. Ameh langsing deui, jiga baheula keur gadis. Langsing, Pak. Mun hayang langsing, paus oge renang bapak di laut teu langsing-langsing. Aduh Gusti, pamajikan disaruakeun jeung paus. Lagi bae.